ulah loba omong sia disoekeun siapa ieu can datang berarti ilmuna can datang dahar mah ngaturna Allah lain urang nginum mah ngaturna Allah lain urang mah dititahna ge ibadah ka Gusti Allah cak Gusti Allah laksanakeun hak sia ibadah ka aing urusan rezeki aing nu ngatur ulah sok bilu-bilu urusan aing sia mah aing urusan aing ku sia dibilu-bilu aing urusan sia teu dilaksanakeun tolol sia urang lamun dikitu-kitu di akhirat je maju geus rasa teh rasa hasanah hingga neraka geus boga nya rasa hasanah sabaraha tahun dia hirup di dunia 60 pakai naon lolobana hirup di dunia dagang hasil dagangna gemeli sawah hasil sawahna kawin gagaraon cek malaikat tuh aja makanan dua ya Malik cek malaikat Zabania Malik ya hiji ya mangsa urang ya jahanam bukakan jahanam sia di dunia 60 tahun tulisan sholat masa itik jasanan lebaran doang iya lo mana sia dagang we dagang pandagang urusan lah eta mah rizki urusan rizki mah pan Gusti nu Allah ngatur cak Gusti Allah ge rizki mah aing nu ngatur wa ma min dabatin fil ardi illa Allahi rizquha teh setiap nu kumalangan di dunia boro-boro jelema cacing Allah nu ngarizkian tuma Allah nu ngarizkian sia geus ikut campur urusan Allah ai urusan sia salat sagala puasa henteu cek zamannya seret geus ulah loba omong teman-teman seret diseret cek pemajikan gaji dadah cek aja sial dadah